Sudah kan kebayar euy. Kang kebayar? Dan kopi oi. Ah, sudah. Hah? Alhamdulillah di mana eta? Ya, si Oneng. Si Oneng. Alah, jauh-jauh kan dia. Geus naon si Oneng? Ah, itu biasa we. Eh, Lain Kang. Hah? Lain ke mana? Itu ah di eta itu teh jadi TKW ini teh. Heeh. Itu di TKW. TKW. Aya Kang di serangan kumaha ya Ih, carana? Pan ayeuna mah urang teh kudu berpartisipasi. Aduh, bahasa partisipasi. Partisipasi usaha teh atuh ameh aya dina kemajuan. Oh, Ieunya ya. ulah ngandalkeun nu pamajikan, pamajikan digawe kan jadi TKW. Ari urang salakina mah nya ngan saukur sare. Ah, bener pisan. Nah, anggap aja tuh. Iya, tinggal ayeuna mah boga kopi Baraya, Baraya kopi. Wih, Eh, Baraya kopi. Hei, barukan teh can nyobaannya. Acar Ah, ieu teh diajar jadi produk UMKM. Oh, Bener. Halo, lain. Ah, boga modal sih dikirim di Arabnya kemarin. Eh, ban gitu teh ya. Modalan nu si itu dimanfaatkan, Bang. Ah, suami teladan dia ge oge. Saya. Aya nyobaan kopina. Atunya aya eh Kang. Apa dalam yang dua gitu teh. Ieu teh, Hiji. Kang. Ya, nah, nanti disadiakeun cobaan heula. Kan ieu teh. Heeh, kapan ada milik didinya datang. Sok cobaan. Cobanya. Alah, jangan ngaburinya teh. Baguan nama Kabaraya an di mana wae ka Arjasari di payunan KUA aya kopi Baraya kopi tanggabayan pokokna mah ownerna teh pleng. Gaskeun pokokna mah. Eh, salah.